Bapak Ibu sareng rerencangan sadaya anu kuring kuring dipika cinta. Dina kasempatan ieu simkuring bade nepikeun diantara ngeunaan manfaat teknologi dina kahirupan sapopoe. Dina zaman ayeuna teknologi geus jadi bagian anu teu tiasa dipisahkan tina kahirupan urang. Contona ku ayana telepon pintar. Urang tiasa komunikasi kalayan gancang jeung gampang. Selain ti eta, teknologi oge ngebantu dina bidang pendidikan. Urang tiasa neangan ilmu tina internet, nonton video pembelajaran, serta maca buku digital. Hal ieu ngajadikeun urang leuwih gampang diajar di mana wae jeung iraha wae. Sanajan kitu, urang oge kedah bijaksana dina ngagunakeun teknologi. Ulah nepi ka kecanduan kaulinan atawa media sosial anu tiasa ngaganggu diajar. Ku kituna, hayu urang gunakan teknologi kalayan bener sangkan mawa manfaat pikeun kahirupan urang. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pantun yang pertama, kakebon meulak kacang panjang, teu pohon nyiram unggal sapopoe. Hayu urang diajar teknologi ayeuna supaya hirup leuwih gampang sapopoe. Pantun yang kedua, kakebon meulak cabai rawit, teu poho dipupuk sangkan subur. Hatur nuhun parantos ngadungukeun kalayan tertib, mugia teknologi dipake kalayan bener tur juhur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.